Ngenalkeun, Diri. Introducing myself. Assalamualaikum. Kumaha damang. How are you doing? Nami abdi Sophia. My name is Sophia. Yuswa abdi 8 tahun. I am 8 years old. Yuswa abdi 8 tahun. I am 8 years old. Abdi calik di Maryland. I live in Maryland. Abdi calik di Maryland. I live in Maryland. Abdi kelas 3 SD. I am in the 3rd grade. Abdi kelas 3 SD. I am in the 3rd grade. Pelajaran karesep abdi seni lukis. Art is my favorite subject. Pelajaran karesep abdi seni lukis. Art is my favorite subject. Kadaharan karesep abdi spaghetti. My favorite food is spaghetti. Kadaharan karesep abdi spaghetti. My favorite food is spaghetti. Inuman karesep abdi cai lemon. My favorite drink is lemonade. Inuman karesep abdi cai lemon. My favorite drink is lemonade. Abdi resep main ular tangga, ludo, dan catur. I like to play snakes and ladders, ludo, and chess. Abdi resep main ular tangga, ludo, dan catur. I like to play snakes and ladders, ludo, and chess. Abdi kadu hiji adi lalaki namina Kenzie. I have a little brother named Kenzie. Abdi resep pisan amang sareng adi abdi. I love to play with my little brother. Atu nuhun. Thank you.